ngagawean proyek nu di dieu ye. Nya nu di dieu teh. Heeh. Terus teh itu nu hiji deui supaya katangani. Oh, jadi proyek teh lain hiji jadi dua. Lain, loba ka ditu nama. Jadi mun bisa mah neangan deui nu bisa ngagawean proyek nu di ditu. Loba butuh jelema mah. Harus yang bener wae kan kitu model pegawai mah. Nah, nu bisa bertanggung jawab lah gitu. Karena ka urang-urang keneh kan untuk bener teh. Karena itu mah kan aing model pegawai mah kan butuh owner ya seperti gitu, jadi model pelaksana sebenarnya kan. Kan yang geus mun kitu mah secepatna isukan geraknya neangan ke lamun eta konfirmasi we ka abi ka saya deui ya. Siap, pasti. Jadi bakal secepatna lah dengan pegawai. Siap. Ya geus nya, urang istirahat lah. Kan isukan urang ngecek lokasi. Jadi sekalian ngobingi karyawan lah, pegawai-pegawainya. Ya, siap siap. Ya, istirahatnya. Ya. Ayo, nunya. Tadi nu alus nya, nu Siap. bertanggung jawab. Eh, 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 siap. Kumaha kumaha kumaha? Oh ya, itu emang itu buka proyek. Proyek itu yang hiji. Kan butuh pegawai. Nanti kan bisa. Nanti kan boga skill. Kena gawean mah. Gampang soal skill mah. Proyek naon, bangunan, jasa konstruksi itu kumaha itu teh. Geus maneh milu itu bet tadi nonton urang yuk. Nggak mau be sekalian. Ayo lah, itu mah sok orang apa tuh dulu nanti. Yuk. Ya, oke. Tah, jelema teh. Oh, Anu butuh pegawai teh. Eta Tadi mana? Tadi, Pak, Pak, Jauh, tadi, Pak, ini, Pak. Eh, saya istirahatnya. Ya, siap, siap. Besok. Nun, nun. Ngobrol aja. Mau apa? Mau saya tuh. Oke. Pak. Nih, Di mana? Kawin? Cirangkong. Oh, gitu. Oh, Terus biasa kan proyek. Proyek mah ah, biasa dua sa pegawai sehari-hari lah. Ya syukur gitu mah, ngan ieu teh perasaan mah merlukeun anak buah oge, boga anak buah teh dinya. Anak buah mah ah, gampang lah, tinggal ces, menang deh lah gitu. Geus lah, itu mah saya percaya ka dirinya. Kade tong ngecewakeun nya. Wah, gampang, tinggal ada kan anak buah set jadi. Pokokna mah. Tapi proyeknya kumaha heula itu teh? Ya biasa ti nan perumahan real estate. Nah, memang kudu boga anak buahna nu geus biasa gitu. Ah, gampang. Pokokna mah di-handle ku saya lah. Pokoknya mah kondisikan anak buahna lah. Ya, Oke, timbang siap. Rek sabaraha urang lah, terserah ke dinya nya. Nah, eta mah pun abdi ya anak buah. Emang menang, langsung aja abdi ke dieu. Wah, Siap. Karena saya suka. Ya. Siapa tahu bagusnya. Ya, siap, Pak. Yuk. Yuk. Aduh. Lumayan ya rokok sama cangri. Bud, kamarana nya? Biasa sarepi. Oh, itu biasa nama sok karumpul, tapi jika nama kemah ada sok datang biasa ka urang sok karumpul loh. Di ujung itu, di ujung kaler tak tidur. Tiseun. Ke poe naon nya enak teh? Oh, biasa nama Senin teh sok ngahenen. Tapi kan enak mah Selasanya. Selasa. Heuh, kamarana jelema teh? Eh, wah jelema nu sapotong-potong aja. Beneran pisan. Ya, jadinya. Ini proyek urang ieu. Ayo ke dieu ngobrol deui. Proyek naon ya? Ah, biasa we, proyek bukan gede. Lah, Sombong amat. Proyek naon atuh? Urang miluan ih. Ulah teu diajak-ajaknya. Gampang awe mah. Urang diberi proyek konsumsi. Masak, liwet. Proyeknya we eta. Da mah cuma mah bisa atuh awewe mah. Kumaha? Siap? Siap-siap naon sih? Sina siap naon sih? Bukan nama. Eh, ngobrol tuh tong nangtung, eh misi bisulan. Diuk heula ah. Oh, sok sok sok. Ah, bang, ieu apa bari jangan ngobrol ya. Sok sok. Ah. Jadi urang teh diberi proyek ku Mang Gopay. Eh, jeung imah listit. Tah urang teh pangneangkeun anak buah. Jangan gaweanana. Nyamuk, macul, sugan boga. Gampang. Kang soal anak buah mah. Ge urang boga anak buah mah loba. Urang atuh anak buahna atuh. Miluan ih. Proyek gede mah. Kapan engke cenah bagian konsumsi. Heeh, tah kitu tah kembae. Tenang lah dia. Heeh, sok lah. Geus lah cicing we awewe mah, da mah mungkin atuh bisa macul mah. Ah bujur eh butak kita kokon pengejedog wae. Geus konsumsi. Pokona mah heubeus lah kitu. Heeh, bener teh? Benar. Bagian konsumsi ke daek mu. Heuh nya sok daek tah. Tibang ge masak da urang ge tukang masak atuh. Ih, ngeunah coba pasakan urang mah. Sok molong teu deudeuieun. Heueuh lah sok lah, buru-buru bud. Mangkat ka itu ngarah beres tah urang hayang aya gawe ieu. Geus cicing, itu urang ge mangkat. Geus bilang itu tadi. Nah, ini parah nih. Geus ayo tuh ah urang mangkat. Ayo. Tenang, tenang. Ayo giginya kaki balik nih. Asa panas. Geus ayo mangkat kitu ah. Ayo, ayo. Geus rupa-rupa si Budi sugan aing mah heueuh. Eta rek kajahilan si Abet deui wae. Heuh, tapi geus kembae lah eta. Tentuman lah hayangna kitu meureunna. Euy, urang aya tugas di Mang Abed. Kira-kira ka saha nya? Oh, heueuh aya si Mang Ihang teh amprokan ah. Pas kebenaran. Naon, Bud? Aya bisnis euy. Bisnis naon? Biasa, proyek. Kita neangan anak buah. Anak buah? Heeh. Geus, saya siap urang. Geus lah, siap. Urang masakeun ka Iang nya. Heeh. Ke amprokan di Mang Abed. Tapi yakin Bud piduiteun eta teh? Piduiteun. Jangan we anak buah we nya. Yang geus pokona mah deal nya, deal. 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 Kita gitu ya, ya. Siap. Deal. Rek ayeuna nya. Jangan ayeuna. Oke, siap. Kumaha jadi kumaha kamari teh? Laporanna anak buah teh. Geus beres. Karena anak buah saya kedayangan deui baturna kitu. Pokona mah ke kadieu lah. Itu baru pokona ka dieu sampai dia ngelawan nu baturna kitu. Nya syukur ari kitu mah atuh da. Nya pokona intina mah saya mercayakeun ka dirinya. Da kontrakna ge tekenna jeung dirinya. Jadi mun aya nanaon tanggung jawab nya. Oke, siap. Gampang lah. Siap. Assalamualaikum. Salam. Nah, iya. Iya. Kumaha ieu? Di mana, Pak? Abdi di ieu teh. Bang Tongkeng. Oh, Bang Tongkeng sami. Sami. Abdi Cirangkong. Nya, teh Cirangkong maksudna iya partner. Partner, heeh. Terus bisa dipercanda gitu nya. Heeh. Nah, ieu ku abdi piwaran dengan rencana gitu. Supaya dengan anak buahna anu teh aya can tadi teh ka saha? Geus siap aya, tenang anak buah mah. Tuh kan geus aya kan. Sakedeung deui samenit deui lah, tungguan we. Pokona mah ka dieu pasti ngemurudul, pokona mah gitu. Kayak instruksina kumaha kumaha kumahana lah gitu. Geus sih kitu mah saya mah. Pokona tadi teh awe jadi mah percayakeun ka didinya kumaha kumaha ge nya. Siap. Oke, oke. Santai. Pokona mah sampai tungguan we heula kieu ka dieu. Iya. Heeh. Sampurasun. Kempes. Nih. Nah, iya. Mun neangan baturna teh nya loba. Nya nya nya. Kumaha? Eta anak buah. Heeh. Wios, ngarora keneh. Da tacan kolot anak buah ge. Ah, kumaha lah kok nu ngora keneh mah. Halus tanagana ge. Nah, halus tanagana. Oh kitu. Heeh. Nyantos teh abdi. Cenah teh nya. Heeh, sok atuh. Tos ngumpulkeun no, sami kita seueur. Heeh, sok atuh, sok sok sok. Ya. Heeh. Ke sana kira. Masih anak buahna loba di teh. Proyek meh lancar. Bagi saya mah nya resep nu aya gitu, gerak cepat lah gitu teh sebenarnya. Pokona mah geus lah, gagal pokona mah lah. Ayo, menang proyek ieu teh. Ah. Nah, ini Sampurasun. Kempes. Mana? Di bawah ente. Anak buah? Hah? Canda. Mana? Kemana eueuh? Anak buah? Heeh. Iya. ku abdi di sana. Tuh aralis keneh cacan kolot, ah, anak buahna oge. Tuh. Aduh, aing. Maksudna teh lain. Ah, aing. Maksudna jelema lain anak buah. Ih, ieu bener ieu mah buah. Maksud urang teh aku buah bisa digawe macul. Aing teh balik aing jadi ngerakeun ya. Kudu buka proyek aing. Aduh, aing kumaha we Budi. Kita neangan anak buah kan dibere buah pentil anjing. Teu balik. Aduh, aing. Kumaha tuh kesek di kieu. Kalau orang percayakan Mang Iyang. Ya tidak mau anak buah, mantap geus we percaya ka Mang Iyang. Kumaha atuh nya? Kumaha sih teh jadi darieut kieu teh. Jadi sebenarnya urang teh arek naon rek malak buah tau kumaha. Yang pan tadi teh tidak mau anak buah. Kenapa jadi buah kieu nya? Nah, ari ieu kan anak buah, Bun. Budi kan tadi nyarios ge pangilariankeun anak buah, ya anak buah leres. Emang iya nah Mang Abed, anak buah kan? Kenapa anak buah? Asuh tuh aku teh kan soalnya mungkin bisa digawe macul di tembok. Aing kumaha ieu teh. Aduh. Kita gawekeun, kita nah nembok. Mun nyarios ge mengarang anak buah. Batal. Eueuh deui waktu. Anjing mah bener atuh. Ah, ini mah kumaha Kang Sandi teh komo kita neangan. Anjing teh proyek gagal di kelas menang buah. Anjing teh di hak ada bangeuna kan nyeri beuteung. Anjing teh hak ada ku sia tah anjing anak buahna. Teu baleng goblok teh ah. Aing Hasung anjing. Kebalik kumaha sih aturan.